warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha? Darapang sarayana? Siswa kelas 7 SMP 5 Kota Sukabumi. Darapang? Alhamdulillah. Hatur nuhun upami sadayana darapang. Mudah-mudahan wae atuh urang sadayana aya dina ginanjar kawirujengan, aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala salawasna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para siswa kelas 7 SMP 5 Kota Sukabumi, alhamdulillah ayeuna urang tiasa patepang deui dina kagiatan diajar daring. Nah, patepangna urang teh anu kadua nyaeta bade ngabahas atanapi ngajelaskeun nya ngeunaan. Nah, kakulinan barudak Sunda. Kakulinan barudak Sunda. Namun sada acan ngabahas ulahilah hidup kahiji kedah nyayawikeun catetan. Kedua, konsentrasi pinu nya supados dinanya teteh teu aya anu kalangkung. Anu katiluna anu paling pokok nyaeta ulah hilang ngabsen dina aina dina chatna tah nya dina chat streamingan ieu tah. Sarang biasa hayang di pang subrekeun like share ya sareng aya komen-komen ah gitu tenuhun ya. Nah ayeuna mah enggak kurang lajengkeun karena tadi teh ya ngeunaan kaulinan barudak Sunda, kurang Sundanya tak tingali di dia ayat sababaraha materi anu bakal dijelaskan nya nu kahiji harti kaulinan barudak Sunda nya anu kaduana jenis-jenis kaulinan barudak nya ragam-ragamna nya ragam-ragamna aya ditingali tina jumlah ditinggali tina gender jenis kelamin ditinggali tina sifat. Nah, terus anu katiluna nyaeta manfaat nya manfaatna. Terus anu kaopat tata cara ngalaksanakeun kaulinan barudak. Sareng anu kalima takawihan. Ayeuna urang kana materi kahijila. Punten. Sanes. Ayeuna mah kana tujuan kagiatan diajar daring ayeuna naon? Ya. Tujuanna nyaeta hiji siswa bisa ngajelaskeun naon ari harti kaulinan barudak teh, jenis-jenisna naon wae, manfaatna kumaha? Prosedur tata cara pelaksanaan kumaha kaulinan barudak teh nya teras kakawihan nu kumaha kakawihan teh tah hideup kedah tiasa ngajelaskeun oge hideup engke kedah tiasa melakeun praktekeun nya praktekeun praprakana kaulinan barudak Sunda teh kumaha teras nu kadua teh kakawihanana. Nah ieu tujuan anu kedah
frontal ku hidup. Mangga. Nah, orang teraskeun. Ayeuna nya orang teraskeun kana harti kaulinan barudak. Hartina teh nya eta kamonesan. Kamonesan teh jadi kabisa nya. Keterampilan kaparigelan. Kamonesan anu mindeng dilakukeun, sering dilakukeun ku barudak. Dina mangsa atau waktu gerineh. Gerineh teh nyaeta waktu anu santai, anu salse, menyalse. Waktu senggang lah. Jadi lamun barudak zaman baheula mah lamun waktu senggang teh dieusi ku kaulinan. Nya ku kaulin baheula mah kitu. Biasana kos asar. Kosong kalau sakana maghrib aulin. Resep seurang ya. Beda zaman ayeuna ya. Mangga teraskeun. Nah, ayeuna ari tadi mah harti kaulinan ayeuna kana jenis-jenis kaulinan barudak Sunda hukum awe. Mangga tingali jenis-jenisna. Nah, sakumaha anu tadi disebatkeun jenis-jenis kaulinan teh taya ditingali tina jumlahnya, ditingali tina jumlah. Nah, ditingali tina jumlah. Jadi aya hiji etil nya nu kahiji nyaeta dilakukeun ku sorangan. Sorangan nu kaduana dilakukeun duaan, nu katiluna kulobaan. Eta jenis-jenis kaulinan ditingali tina jumlah aya saurang, aya duaan, aya lobaan saeudera. Teraskeun? Tah, tingali nu gambar tu tingali tu. Dah. Ya. Ieu gambar contoh jenis kaulinan ditingali tina jumlah. Nah, tina jumlah. Tingali anu kusorangan. Lamun kusorangan mah nya egram tiasa kusorangan. Itu hitung latihan. Ngan teu rame lamun kusorangan mun teu lamun teu seueuran. Jadi aya aya lombana ari seueuran mah, aya saingan ari sorangan mah tiasa kusorangan. Ya, tapi kesana teu rame. Ya. Terus anu kuduaan, anu kuduaan mah tiasa tadi ini contohna naon? Complak. Complak. Tiasa wae engke oge utik. Utik ku karetnya utik atawa beklen, bekles. Aya bola alit terus aya model kuningan ya kan kitu duaan. Terus aku seureuh kelobaan. Ya. Kaulinan bodak anu kelobaan. Tadi dia contohna bebentengan. Bebentengan. Jadi anu meryogikeun jalmi anu seueur, pemain anu seueur ya. Bebentengan. Nani tahta. Ah tadi ah. Ucing-ucingan, ucing sumput jeung sajabana. Nah eta jenis kaulinan barudak ditingali tina jumlah. Ayeuna urang teraskeun ka ayeuna jenis-jenis kaulinan ditingali tina gender. Nah, tina gender. Ari gender teh jenis kelamin. Jenis kelamin. Nu kahiji aya ku istri, nu kadua aya ku pamaget. Ya. Nu pamaget. Teraskeun. Jenis kelamin ya. Nuku istri ah hidup oge tangtos terus apal kaulinan barudak anu dilakukeun ku istri ya. Ah biasa di dieu main backlen tadi congklak ya. Tadi congklak teras biasa
ya, pokoknya anu meriwikan tanaga anu agung kemangat mah kaleci dah isi makinnya sesat nyindruk mah teras bebentengan pamaget jeung pamaget wakiat istri mah bebentengan seueur lah jeung sajabana pilarian deui kuidak mungkin nya teraskeun ayeuna kana jenis-jenis ditinggali tina sifat ya, ditinggali tina sifat aya anu tradisional aya anu modern ya, aya anu tradisional aya anu modern aya anu modern tah anu kumaha anu tradisional coba teras aya anu tradisional tradisional teh asli asli tos aya di Sunda tos nyampak di Sunda ya asli contohna bakia ku tiluan biasa ku atuh mah kumaha panitia we lah kumaha yeuna aya tiluan kuluan papatan ya ieu bakia tinggal ida upami teu kompak pasti nyungsep ya cep nyungsep anu kaluarnya mah dipengker pasti karena imbitna karena bujurna rerencangan maurga gitu teh ya betul nah kacau ya terus anu modern ah modern mah tos ngambe karena teknologi canggih karena elektronik contohnya di dia PS aya PS Nintendo dina gadget ya sorangan we dieu teh poho kana waktu poho ngerjakeun tugas poho salat eta bagi pasien mamahna tuh da ya pokona mah kajomjonan we nya tak kadek hidup ulah ye abuh kana aya zaman canggih kana HP main game main Mobile Legend kio-kio ngapalkan terjadi ngajakan tugas bahas sudah hente ya tak ada bahaya tak enak pernah kasih ini nah ya tak enak karena manfaat kaulinan barudak non why manfaatnya teh coba tinggali nah manfaat kaulinan barudak sifatna ieu tradisional ya aya anu tradisional aya anu modern tadi kan nah ayeuna aya anu manfaat kaulinan bodak anu tradisional ya aya mohon nah naon eta so catet tah ayeuna tradisionalna nah tingali manfaat tradisional tak biasa dicatat ya bisa dicatat nyaita ngajarkan kabuda hirup sauyunan hirup sauyunan teh hartosna bebarengan bekerja sama persatuan ya jadi dilatih itu mau udah teh kapungkur ya beda anu mainan sorangan luak dieu ya luak dieu jom-jom teuing salat poho teh tadi ya jeung sajabana jadi lamun kaulinan tradisional mah salah saja tujuanna nyaeta ngajarkeun ka barudak teh hirup sauyunan bekerja sama anu kaduana ngalih ngaleungitkeun sikap individualistis ya untuk hirup sorangan-sorangan jadi bebaturan yang bebaturan teh kieu ya kuat jadi untuk masing-masing ya untuk ieu aing tapi jeung bebaturan deukeut akrab ya raket nah jadi miceun sikap individualistis
terus ngajaga karena kesehatan badan tingali dina kaulinan bakia, kaulinan bebentengan, eta fisikna dilatih kuat. Memang orang perlu hati-hati. Ari anu disebut cilaka mah da kada hati-hati. Lamun tos hati-hati pasti kena cilaka eta mah tos takdir. Jadi ulah dipikasieun da ari masalah cilaka, maot, nya jodoh. Ya eta mah Allah nu ngatur, mesti atur ku Allah. Ya. Jadi kaulinan tradisional teh ngajaga karena kesehatan badan. Nguatkeun tali duduran. Tali duduran silaturahim. Nah, terakhir bieu tradisional anak-anak modern. Nah, kana modern sami da. Dina tradisional negatifna aya, positifna aya. Dina modern enggak aya. Ya. Kumaha urangna. Nah, anu jelas anu paling seueur manfaatna mah lamun ditinggal-tinggal mah anu tradisional. Yang tradisional. Maksudna sanajan ayeuna urang aya dina kahirupan canggih, abad canggih, tah kaulinan tradisional teh dileungitkeun dah nama. Yang bagian hidup tah urang Sunda. Nah, hidup siswa kelas 7 ieu. Kaya modern tingali salah sahiji positifna nyaeta urang teh bisa apal karena teknologi. Ya, karena teknologi, teknologi Android, komputer, urang teh alhamdulillah apal. Tapi disagedengeun eta di samping itu disagedengeun eta aya negatifna oge. Naon? Tadi teh ya, eta mah kusabab seseueuna sorangan, ya seseueuna sorangan, jadi individualistis, masing-masing sorangan-sorangan, ya, sorangan-sorangan. Teras ngarusak karena kesehatan sosial. Kamu umi cakap tuh imakir, margi dina komputer, dina PS, dina Android, umi cakap ayah sinar naon tak ya ayah cahaya dina LCD na eta teh bahaya caket deui mah ya mau mah ditakol ke gadeh mah lebih bahaya. Ya teras oge upami urang sering teuing duit ka wah katagihan hayang main game ya katagihan engkena jadi ngarusak kana pikiran. Ayah penelitian di profesor Jepang, di orang Jepang. Jadi seertai orang main game dina Android, dina komputer, engkena bakal harus kena pikiran, anu akhirnya kena males. Sok rawas kena enak kuhidup. Nah orang teh ayah asa ayah rada sikap males tuh. Segala rupa wegah. Bade ngapalkeun wegah. Ngerjakan tugas wegah. Da ingat ieu pikiranana kana Mobile Legend nya ta eta bahaya. Ya, kada hati-hati. Suparos teu bahaya diatur ku urang. Diatur main HP-na setengah jam. Tah. Jadi anu penting mah ayeuna hideup ulah kalalanjoan teuing. Bisa ngatur waktu lah, ya kada bisa ngatur waktu. Kayak pilih ke harus karena soca, karena pikiran jadi malas, saya tanya. Nah, itu manfaat plus negatifnya, plus minusnya, saya awalnya menggunakan game atau kaulinan anu sifatnya modern. Terakhir. Nah, ayeuna kana tata cara atau napi prosedur. Nah, prosedur tata cara kaulinan baludak teh aya tata carana. Kumaha prak-prakana, kumaha ngalaksanakeunna. Ya. Contohna di dieu, tah ieu aya gambar. Aya gambar
masjid. Tinggali aya anu buleud hideung, aya buleud bodas. Jadi aya anu jaga, aya anu nyerang. Bodas nyerang, maksudnya nyerang teh asup ngaliwatan dari jaga di luhur duwi ka tungtung di kaharna, ulah ka toel. Ya, ulah ka toel. Terus uih deui ka asal. Ku kapur, kapur kurma dah di kelas teh bapak ngau kapur, borak bor hidup, panai nama, whiteboard, ya, whiteboard, spidol ada spidol whiteboard, kapur mana kapur, garisan, lapang besok, jadi bodas, kapurnya, kapur bodas, ada malapan dia tadi, ya, alat ayat cet, kapur ayat lapang taya nyaman biasa. Ya, mal biasa, kedaya lapang, kerapu kedah di sawah, mal biasa, ya. Terus pemain, jumlah pemain, gelas 5 ayat 10, ya ayat 10, 10, jadi bagi 2, 5 jaga, 5 nyerang. Nah, kumaha rolna aturan mainan, nah, aturan mainan kah hiji. Pengundian diundi nangtukeun kelompok 5 jaga, kelompok 5 nyerang. Kelompok 5 jaga, kelompok 5 nyerang. Bagina kumaha? Nya poho pimpa. Anu bodas kawan antara, anu hideung nangku pilih 5. Om pimpa alaikum gambret. Om pimpa alaikum gambreng. Ayo we gitu aja terus saya main garasi teu. Ulah bereskeun. Dikusitan anu menang limaan belah dia, anu eleh belah dia. Nah, beres di kelompok ke 5 jaga 5 5 di belah dia, 5 di dia. Ah, enak. Diundi deui. Sahan nyerang, sahan jaga ayeuna. Pilih perwakilanna. Suiten. 3 kali. J. 2. 3. Salah kitu. Oh, menang. Nah, terus beres itu langsung nu jaga-jaga. Bukan model tadi anu hidung jaga tadi. Jaga-jaga. Anu nyerang, oh begitu aneh, hup, nipu, jaga-jaga, kieu nu nyerang, es, lupa, nipu kan tentu, uih deui, teka toel, salamat, menang, lupa, teka tentu, pas uihna, benang, teka toel, nuka toel mah nyantos eleh, nuka toel, jadi jaga, anu noel, nyerang, gitu aja belak balik, taeta, prosedur prak-prakanana tahidap ngege kedah biasa upami dipaparin tugas kada model dia misalnya hidap ngege milih kaulinan hiji misalnya putih nah, putih alatna naon hiji naon dua naon jumlah pemain sabaraha aturan main ya aturan main gitu pun tugas itu ya.
kaena urang lajengkeun kana kakawihan. Kakawihan, kakawihan teh di dieu mah maksudna nyaeta lagu-lagu anu sok dinyanyikeun ku banda dina waktu ulin di dieu mah nya. Kakawihan teh. Jadi lagu-lagu anu sok dipake barudak dina keur ulin. Nah, kusabab itu disebut we kakawihan barudak, tapi kakawihan kaulinan barudak. Ya, maksud kakawihan di dia gitu. Nah, contohnya di dia aya orek batu gambar, aya gambar kan gambar orai-oraian, ucang angge itu tingali muda, itu tingali muda. Salingnya dina pean ibuna nya, dina pean ibuna. Dina pean ibuna, orek-orayan tinggal aya duaan. Aya duaan anu jadi gerbang, nya jadi gerbangna, nu sanesna nyepeng takta. Nah, nyepeng takta sabari ieu tah coba tinggal aya kawe-kaweanna, aya kakawehanna tinggal. Nah, kawehan tinggal ieu. Oh. Ieu pasti apal ieu hijabnya, pasti. Menuju di SD atau apa? Ya, nanti. Sok saran coba. Ji, dua, tilu. Orai, oraian. Ayo atuh ah. Kelajin surikeun. Uyan deui, ayo. Kelajin surikeun, sia. Ji, dua, tilu. Orai, oraian. Luar leor, mapai sawah. Sawah parekna keur sedeng beka orai oraian luar leor mapai kebon tongkat kebon di kebon loba nu ngangon mending kalewi di lewi loba nu mandi saha anu mandi anu mandina panderi orai oraian orai naon orai bungka bungka naon bungka laut laut naon laut dipa dipa naon dipanderi ri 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 lupa teh tutupkeun ramsuh pan tungtungna nya orai-oraian sebalik kituan orai-oraian luar leor tamapai sawah tongkas sawah parekna keur sedeng beka gitu sebalik nyanyi terus ucang-ucang ge tadi gambarna nya tadi gambarna ucang-ucang angge mulung muncang kaparangge adi gogong atu anjing gede eta nu kilebe anjing leutik nu kisantri ari gog gogcung ari gog gogcung diacungkeun tapi kaluhurkeun ku si ibu atau siapa teh pas kaluhur luas langsung ngompol pasuh ka dieu nya. Nah, jaman keur non budak alit keneh tah. Hidep kitu juga nama. Tos coba ka ibu sareng ka apa hidep. Katos teu diucang-ucang ge gitu. Nya, terus tuh. Ta eta kakawihan anu sok dipake dina kaulinan barudak. Jadi jaman baheula mah sabari ulin, sabari nyanyi. Hari ini mana naon coba main game teh main PS main game SMP SD ngarokok tekeng gitu tekeng awas hidup siswa SMP 5 tekeng gitu ya tekeng kanya hawan lu apa untung darinya untung darinya tak kawihannya les nah. Oh, atur nuhun. Atur nuhun berarti harus beres. Nah, jadi materi-materi tadi tinggal witan
harti kaulinan barudak, teras jenis-jenisna, teras manfaatna, prosedurna, kakawiharana, wayahna kada diapalkeun. Ya, diapalkeun. Umi jasa dipraktekeun ge. Insyaallah kaya aya tugas praktek. Hideup praktekeun hiji kaulinan divideokeun, videona dikawapakeun ge. Engke di pasian terang prosedurna di waktu sakit di nawe. Ya. Kali hilap ngabsen, ya, ngabsen, kali hilap ngabsen. Oh. Tingali aya asisten bapak dulu ngabsen jadi pina chat dinganana teh. Terakhir hilap subrek like share. Nah, hilap. Tah mun sakitu di bapak, mudah-mudahan penjelasan anu sederhana ieu aya manfaatna kanggo hidup. Ya, aya manfaatna kanggo hidup. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.